dipoto akte, dipoto KTP, dipoto surat nikah, dipoto ayeuna dipoto keur Yasin ayeuna. Teu naon sih kan? Mun teh nyaho tong nyanyahoanan. Komo ibu-ibu mun dipoto teh ngelel. Naon dagang letah online? Teu ngelel hungkul dengdek. Harap dimaklumi, harap arif dan bijaksana kalau ibu-ibu berfoto miring kepalanya itu teh sing yakin, sing ngarti perempuan teh butuh sandaran. Tapi Bu, kalau sudah tidak ada tempat untuk bersandar berupa bahu, masih luas bumi untuk bersujud. Berbisiklah kepada bumi, langit pun mendengar. Tulis yang quotes by Ustaz Ee. Berarti jelema nu jago eleh ku tunduh mah. Aslina aderei pernah ngilu kajian melendoy bray. Ku tunduh mah ningali Ustaz antara ada dan tiada. Komo di kipasan ge mah tunduh ngajen. Nepi ka nyerep kana kerah. Nya ada molor ngacai. Oh rek ngaji brut rek ngaji har. Ukur ngaji jerig muru Ustaz Epi keur aya di Bali ramena Instagram. Loba nu apaleun ka Al Makmur keren. Awas. Ieu makmur ngaranna kudu makmur. Ulah ngaran hungkul. Loba nu ngamakmurkeun masjid tapi teu saeutik nu makmur di masjid. Kumaha makmur di masjid sugan teh salat ngiring ngecas. Ngecas yang syariah. Masih mensok ngesian kenceleng, ngilu kiih ka masjid teh. Da di terminal mah geus 2000. Ngising 3000. Mun kiis jeung ngising teh goceng. Kamari ngising hungkul angger itu lagi nama 5000. Nah sa dan ngising mah pasti kiih cenah apaleun. Faina tadhabun rek kamarana ieu. Awas masjid ukur ngaran Al Makmur ai subuh pinuh ku angin. Pemainna ngan 2 jajar, 2 dijajar-jajar. Bari senior hungkul. Pemain lama. Cik adan subuh teh ku budak ngora. Ganti atuh nuansa teh. Ame semangat nu ka masjid teh adan ku aki-aki. Allahu Akbar. Allahu Somad dan geus pi. Aing mah ngagajlig lirikna Pernah sampai kejadian di Bali mah ngerakeun Islam naon eta. Aya nu panjang napas pohon. Asyhadu an la ilaha illallah wa akbar. Nah, dan teh ponok-ponok teuing. Ruaseun nu ada. Tenggelam dalam nada Allah. Ye. Nu pangkuatna di dunya mah jelema, tapi jelema eleh ku tunduh. Matak hati-hati mun geus tunduh, slipkeun moal alright, sarekeun moal balik. Di jalan tol ge tunduh aya tulisan kalau ngantuk tidur dulu ngalenyap nabrak. Geus tunduh mah sarekeun we. Ya, tapi rek sarena Islam aya carana, Pak. Make doa wudu heula, sunnah mah nyusun ngeunah. Wudu wajibna keur salat, sunnahna keur sare. Rek sapatemon mau berhubungan suami istri wudu heula. Ame budakna teu baog, dah kapanggih we. Mun urang boga budak baog, seuseuh teh beungeut. Nyieuna wudu heula teh. Rurusuhan ka mana tuh gaya? Kalem we. Balem bawa kalem. Jempling jempet tapi eling. Karena bisa jadi itu tidur terakhir. Tergambar dari bacaan tidur. Bismikallahumma ahya wa bismika. Teh maulid teh keur ngajarkeun eta. Rasul diutus teh keur naon? Keur ngajarkeun nu kararitu. Tong dianggap enteng. Saya suka terlibat di pemerintahan Bandung, Jawa Barat. Mun audisi pemimpin, Ustaz Epi nanyana sok aneh-aneh ka calon pemimpin nu rek naik teh. Cik cenah Ustaz, pertanyaan ti Ustaz naon ya? Keur balon bakal calon. Sok ditanya teh nyeleneh-nyeleneh, apa teh doa asup ka WC? Loba sia pejabat teu apa doa asup ka WC, palingan mimpinna jiga toilet atuh. Kabeureuyan mah tara ku cucuk munding ku tulang pedas nih. Kamari saya jeung RK Ridwan Kamil. Ya. Awas kabeureuyan mah ku cucuk munding lain ku tulang bedak, ku anu leutik. Bahaya. Islam selamat, iman aman, kunaon diutus Rasul, wa ma arsalna kami rasulin illa rahmatan lil alamin. Wa ma arsalna kami rasulin di ayat nu lain illa liyuta'a bi idnillah. Diutusna Rasul teh keur mikanyaah ka saha wae nu aya hareupeun. Nanya kanu ngewa, mere kanu koret sanggup teu tinu muludan ayeuna.
Hai urang mah anu ngewa, pika ngewa deui jadi lemur baeud atuh. Jadi lemur zaman dulu. Ai Rasul pas ka masjid di Ciduhan, Malik Ciduhan teh. Tah ning apa? Tareh nu eta. Tah mun urang iman ka Rasulullah ku peringatan Hari Besar Islam PHBI cik amanah naon. Tadi betul, jangan seremonial saja. Sami nawa atona tiap menang emu amalkeun. Dan di dunia mah moal salilana. Minaz zulumati ila nur tadi cek ayatna dikeluarkeun tinu poek kanu caang lamun amal goreng kuburan teh poek. Teu percaya sok maot isukan perwakilan. Ke laporkeun bener poek. Moal caang lamun urang sok maca Quran, urang sok silaturahmi, tong ukur ngariung di Bali di kuburan ge ku Allah diriungkeun deui anu kesepian tapi sarua amal. Aslina saya hafal tina hadis Rasulullah. Kita silih tanyakeun jalma anu saprekuensi amanah keur hirup teh. Situ geus maot can ya Allah. Geus belah mana? Silih anjangan ya biasa. Maka aina mutahabuna bi ruhillah, mana baheula nu silih pikanya dasarna ruh kami al-Islam bukan kesukuan. Anu ti Garut, anu ti Cianjur, anu ti Jumbrung tadi dipoto. Naon ieu parina ka Bali, Bandung geus heureun. Lain Ustad hijrah we da aya ayatna hijrah mah mereka untungan. Rasul teu betah di Mekah pindah ka Madinah teh keur dakwah. Mengajak bukan mengejek, merangkul bukan memukul. Sok jadikeun moto Bamus Sunda di Bali. Mengajak bukan mengejek, merangkul bukan memukul. Menyayangi bukan menyaingi. Satu bersatu bersaudara ngahiji moal pahili papisah moal jadi dua. Biar Bamus Sunda di Bali berkembang biak dan berkembang baik. Setuju? Naon we temana we? Komo ngaji supaya ngahiji, lain ngaos mah kenapa ngaos? Kahartos kana dahareun jeung artos. Sabarahanya cenah mun ngundang Ustad Epi ka Bali betriweuh atuh. Song-song we. Aya mah tong bicara amplop jeung urang mah bala. Ustaz Epi mah teu butuh amplop, eusin. Rek kitu wae hirup teh. Teu meunang ngajual ayat ku harga nu saeutik, mata ustaz teh bayar sing mahal. Ngahina agama. Nya, tong riweuh. Ninja Hattori, nikmati perjalanan hidup asik tong riweuh. CATUR catur cik atuh tertib ulah riweuh. Fa aina tadhabun pertanyaanna rek kamarana ieu? Ider-ideran jauh kieu. Lamun teu boga amal soleh, gunung eleh ku besi eleh ku seuneu eleh ku cai eleh ku angin eleh ku jelema eleh ku tunduh eleh ku sare eleh ku maot. Berarti nu pangjagona mah maot. Kulluman alaiha fan, kabeh bakal binasa. Kullu ajalli musamma, kabeh aya masa kadaluarsa jeung expire-na. Kullu nafsin da'iqatul maut. Ta eta nu moal kajawab mah. Kapan, di mana, sedang apa? Setiap orang bisa beli jam tapi tidak bisa beli waktu. Maka di mana bumi dipijak, di sana langit dijunjung. Sok jarian amal soleh. Kunaon mun salat wajib, mun salat sunah kudu pindah. Biar bumi menjadi saksi atas pengabdian kita kepada Ilahi dimanapun kita berada. Maka yang panjang umur para rezeki. Man ahabba ayyub satalahu fi rizqihi wa ayun sa'alahu fi asari falyasirahimah. Kudu kieu. Kudu loba ruang riung di neraang bari reang da sagedeung deui di ruang. Awas, da ukur ngariung mah korong ge ngariung. Ukur ngariung mah uyah ge ngariung. Sireum ge ngariung. Ngan ngariung narek dibawa ka mana? Nu gapleh ge ngariung. Tapi silih ancam paehan sakuai. Nya jika nu catur hakan sakuai. Tang ngariung kieu mah satu bersatu bersaudara satu frekuensi karena ada ayatnya di Al-Baqarah. Wattaku, takutlah yauma kepada satu hari lataji yang dimana hari itu nafsun an nafsin satu sama lain tidak bisa saling mempengaruhi. Seperti Ibrahim tu bisa nulungan bapana Ajar, Nuh tu bisa nulungan anakna Kanan, Lut tu bisa nulungan pamajikana, terus Asia tu bisa nulungan salakina. Awas ukur sadapur, sasumur, sakasur, salembur, sagubernur tapi di akhirat tu sajalur gara-gara tu akur. Maka kitab Islam namanya Al-Quran, Al-Quran tong pasea. Hayang maot keur pasea, tiga doma kalakuan teh. Keur kurban kamari mencit di dia. Dipencit, baturana dipencit, anu can dipencit mah diadu, tanu we.
babaturan geus ngagala lenceng, sia teh mah diadu we. Nu leuwih cileupeng lain diadu ngamuan bawa jalu. Berarti doma LGBT eta. Rek kitu wae. Urang mah jelema diutus Rasul teh laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Kenapa Muhammad Rasulullah SAW masih disebut namanya, punya kebaikan, dan itu yang akan mengabadikan walaupun sudah wafat. Maka wajib mengingat kenapa Rasul diutus. Punten, muludan, maulid kulu mauladu yuladu alal fitrah. Setiap bayi yang lahir itu bersih. Rasul pun bayi dulu, tah. Mun muludan mah lain memperingati Nabi, tapi memperingati kelahiran Muhammad yang belum jadi Nabi. Tapi jasana gede pisan. Diutus kenaon rahmatan lil alamin. Ka mana lain ka jelema hungkul. Ka sasatoan ge Nabi mah nya ah. Ayo urang mah kumaha ngaku umat Rasul ti kapungkur aya cucunguk ngaliwat ditangkarakeun. Eueuh gawe peda ngaganguna salat. Cucunguk ngaliwat awas nya. Setan mah entrep kanu naon we. Keur salat numpang kanu cucunguk. Mun sujud can init keneh ku aing tangkarakeun. Bener teh init sujud tangkarakeun. Eta salat biwi rame hate jempe otak pre. Tapi ningalikeun eta we. Cucunguk kikituan. Mikirna ulah nepi ka cucunguk. Cucunguk teh boga keluarga. Boga anak, boga salaki. Kumaha mun rek ngajemput anakna sakola. Sementara kurang dianiaya. Daek boga pamajikan ditangkarakeun cucunguk. Sampai anakna di sekolahan ngobrol jeung satpamna cucunguk. Kamananya si mama? Di sisi lain indungna keur terdolimi nangkarak dina sajadah urang bari keur salat masih bisa maksiat. Matak Islam atau weksa api teliti tidak bisa kita menzolimi diri apalagi menzolimi orang lain. Ini haram tu zulman kata Allah. Matak saya pergi ke Bali itu kearifannya luar biasa. Sopan orang Bali mah, tangkalnya di sampingan. Cik aya orang Islam atuh. Diajar arif mah ke orang Bali. Bener, ini masalah kearifan. Da puncak ilmu mah arif jeung bijaksana. Nah ini ngaku orang Islam tiba baheula, kiih di mana wae. Tangkal di kiihan moal ngalawan moal. Tapi pikiran eta nu hanapeun tangkal sa. Aya liang sireum, liang jangkrik, kumaha mun keur hajat ngawinkeun anakna. Pangantena palid. Jupa-jupana bahe. Wedding organizer-na hancur. Hajatna baru hangseur. Ya teh aya ayatna mah tak kudu ngaji ge walaisal insan ila masa'a hayang dikitukeun ke di akhirat. Karena pernah Nabi Sulaiman keur ngabril jeung pasukanana dicegat ku sireum pidato da Sulaiman mengartian bahasa sato. Awas malingir Sulaiman rek ngaliwat bisi anu katinca. Itu masalah kearifan. Matak sok rek cicing di mana wae ge. Nu penting saroleh. Karena bumi akan diwariskan kepada orang yang soleh. Di mana Ustaz dalilna surat 2 hiji Al-Anbiya 105. Maka di Bandung aya kajian gapleh, gaul tapi soleh, teu kudu pinter. Penting mah soleh, nu soleh mah pasti tapi nu pinter minum tolak angin. Aslina saya kan LP suka miskin datang nu palinter ungguangan teu soleh jadi di penjara. Mending soleh. Soleh mah diwarisi ku Allah ya Allah waduh. Assalamualaikum wa ala ibadillahi sholihin. Gitunya nah salat nya. Aya kitab Riyadus Sholihin. Sok rek cicing di mana wae ge asal soleh. Dulur kabeh abdi ka Kalimantan disambut ke orang Dayak. Jadi Rasulullah teu boga musuh, urusan batur ngamusuhan, kumaha si eta we da teu udunan. Rasul mah ke salat ditai ontaan ngalawan teu, lain teu wani mun neungeul musuh sakali paeh. Dakwah itu mengajak bukan mengejek, merangkul bukan memukul, menyayangi bukan menyaingi, mencinta bukan mencela, mendaki bukan mendengki. Menjadi pelopor bukan jadi pelapor. Konon katanya orang Sunda di Bali itu hampir 20 ribuan lebih ya tercecer. Luar biasa ya teh. Berarti kaum muhajirin sing sopan ka kaum ansor. Tong kiih di mana wae. Ya mah kiih teh dijieun tulisan Epi Epeni. Kan menu geus mah geus. Apunten Ustaz, mikna kirang caket. Oh ya siap atuh.
nya poho deui we aing Pak aing eta dabun rek kamarana ieu nepi ka ngedul ka masjid teh kunaon ya teh aing ngaku cinta ka Rasul alus tapi Rasulna ngaku teh urang umatna sakali deui beunang ngaku umat Rasul mah tapi ulah bertepuk sebelah tangan Rasul ridhoeun teh di aku urang umatna amalana teu sarua subuh tunduh duhur ripuh asar hoream maghrib pabelit jeung dunia terbalik tiris isya hareudang tahajud pagujud jeung selimut hayang asup surga apal kasus Adam baheulana di mana di surga nah diusir ka dunia ngalanggar sabaraha pelanggaran sapelanggaran urang hayang asup ka surga anakna incuna sabaraha pelanggaran naon boga orang nyero boga kawauhan halo seuseuh ta beungeut alah paingan gejed doana siga teh diijabah atuh da ngakuhungku da iman malin pengakuan tasdikun biqalbi ngabenerkeun ku hate iqrarun bilisan Allahumma sholli ala Muhammad ngaku rasul teh utusan Allah tapi perilaku eta wa amalun bil arkan aya aturana ka WC nu kencah heula ka masjid nu katuh heula eta fungsi Rasul diutus teh nyontohan nu karitu supaya hirup tertib teu boga musuh damai aman selamat al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakum islam madina hari ini telah kusempurnakan agamamu dan telah kucukupkan nikmatku bagimu dan telah kurelakan Islam jadi agamaku disambut teh kurang teh raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah wa dzakarallahu katsira man amana billah wal yaumil akhir syarat iman ka Allah jeung ka akhir teh kudu daek nuturkeun rasul sok pelajari sunah-sunahna nah, silaturahmi teh di antara anu dipesankeun ku Nabi bagian tina sunnah kahirupan absus salam sebarkan salam kemanapun dimanapun sedang apapun entrep di mana wae tong motong gendahan siga nyiruan lebah entrep di mana wae tong motong gendahan nyedotna nu amis-amis ngisingna wae madu bapak-bapak wani ngalawan ribuan nyiruan untuk mendapatkan madu tapi bapak-bapak tewanian mawa madu ka imah teu sabab sieun mending lawan nyiruan jeung lawan ibu-ibu mah matak tong bebeja ria rek kituan mah cumpling we da ka perizinan ge eueuh izin poligami mah sok ka perizinan setempat ka pelayanan satu atap eueuh da memang teu kudu izin berat mana minta izin jeung minta maaf jawab atuh lain jumaahan berat mana minta izin yang minta maaf yang geus tong izin mun kapanggih minta maaf ai meja sukuna saberiji ya bisa nangtung mun rumah tangga yang nangtungnya kudu bisa opat daripada hiji pasea wae ya ibu-ibu bakal di handap we da tuhudunan atuh Ustaz Epi teh kasep ngan payu beda jeung orang Sunda di Bali GGM ganteng-ganteng mubazir rek kitu wae mang oh buruh disunatan nya ngeunah nyunah mah nyusun ngeunah sunnah disusun supaya merenah tuk manina genah betah dina ibadah berat-berat dina maksiat keun we batur ngewan da hijrah mah berat atuh ana DKM baheula diskotik karaoke masas mantap ka Bali teh asa reunian aduh tapi ku hidayah mah jadi deket ka masjid tong ngarasa bisa tong sombong tong gede hulu bising tasup helm aya di masjid teh ku saha teh ku Allah dibere hidayah dilembutkeun hate diberesieun kana maot kudu babakalan jiga uje baong baheulana fatajawwadu tapi berbekal fa inna khairi jadi taqwa ketakwaan kurasa sieun ka Allah maka hijrah my adventure
Dir mantan, maafkan aku yang dulu. Kalau dulu aku edan, sekarang aku adan. Kalau dulu aku haram jadah, sekarang aku ada di atas sajadah. Kalau dulu aku maksiat, sekarang aku taubat. Kalau dulu aku bejat, sekarang aku taat. Kalau dulu rasanya kalau lihat akhwat takwat pengen berikan mereka coklat. Tapi sekarang bukan, akunya sudah syariat. Siapapun akhwat yang memikat, asal jangan lebih dari 4. Tidak ku beri dia coklat, tapi ku beri dia seperangkat alat sholat. Nah, ulama jinah. Asli nah. Cuman kan ngaran ibadah mana nu hampang. Ka masjid make gamis disebut karung lempang. Kamana budak penaik memakai baju pamajikan. Salah. Make kopea disebut lurah. Dikupluk disebut tukang pila. Di Nuna TV make baju ieu disebut ahoker. Terus orang kudu make baju renang muslim. Maka lelah karena tidak lillah. Mengeluh karena tidak mengallah. Kenapa tidak bertahan? Karena tidak bertuhan. Coba mulai mengikuti Rasul. Mun barang gawe inna sholati wa nusuki wa mahyaya rabbil alamin. Bae batu rek ngomong naon ge. Urang mah gawena karena Allah dititak wa Allah wa bidzalika umirtu. Mantak sama ke kupluk ame teu loba dedengean. Sok geura mun nyandung hayang aman make kupluk. Carekan kuno kolot jempling. Carekan kuno ngora jempling. Daing na torek. Tete nya anu kaalaman mah nya nyandung teh pertama ribut nanti pertama 3 bulan. Kadituna mah insyaallah istiqomah we pas ya. Piring pepes ukur salomari pertama mah kadituna mah teu pepes deui diganti ku piring plastik. Masakna tong bebejar. Untung termasuk orang yang sesat, balik teh kadinya deui, muter we. Coba memboga opat mah sapoe di dieu supaya sehat kan awakna ge. Ka ibu-ibuna ge nyehatkeun. Nyeuseuh teh ku teguh sorangan, nu hiji nyeuseuh, nu hiji ngabilas, nu hiji moekeun, nu hiji istrika, harampang teh. Nu berat mah ikhlasna. Matak Bu, nu dihandap ya ibu-ibu ame harampang sok tuturkeun la ilaha illallah. Namun deket ditanya ibu-ibu ya, Bu aya salaki milik rezeki Bu. Rezekinya mun rezeki sedekahkeun atuh. Ngeunah nyunah mah, nyusun ngeunah, nyunah ka Rasul. La ilaha illallah, Al-Qur'an, Muhammad Rasulullah, as-sunnah. Sah tak jadi Islam. Kami yang ngaji tapi prak-prakana jauh tinu diaji cek MC tadi cacakan Quran teh teka harti tapi ngeunah aya dibacakeun ngeunaheun mah. Ta Rasul teh jelema nu pangeunah-ngeunana teu boga musuh tapi aya nu ngamusuhan. Mentak sanggup teu tina peringatan hari besar lahirnya Nabi ayeuna akhlak rubah nanya kanu ngewa mere kanu koret sanggup teu? Rasul reka masjid di Ciduhan Malik nyeduhan teu? Tapi tempo-tempo anu nyeduhana gering pertanyaannya adalah siapa yang paling dulu menengok orang yang meludahi itu? Cik di Bali bisa tuh gitu orang Sundanya di Bali. Sekali deui. Rasul tiap reka masjid dalam satu kisah di riwayat hadis diludahi orang Yahudi ngapoe cerot. Tapi teu dibales lain teu boga ciduh, enggak penting. Tapi pas nu nyeduhana gering sana pertama ngalongok. Rasul. Coba mun harita Nabi na Ustad Epi. Ciduhan pertama langsung mencorong jangkung gede ngerehan. Poe kadua ciduhan deui moal ka nebo. Poe katilu ngadenge nu nyeduhan gering dilongok jiga Rasul. Ditanya, moal. Ditanya, minimal ditanya lah teh nyeduhan kan jangkung badag. Kunaon teh nyeduhan? Beak ciduhna. Butuh ciduh sabaraha tangki. Kunaon awak panas, gering, mangga mamam. Aya mau anu asup Islam. Ku Rasul mah didoakeun, dilongok, diusapan sampai manehna asup Islam tak eta dakwah teh. Merangkul bukan memukul, mengajak bukan mengejek. Sanggup teu Bamus Sunda. Ieu daerah geus dikuasai 20.000 tapi tujuanna rek dakwah.
sahade-hadena pagawean dakwah. Kenapa saya banting setir je? Dakwah ngeunah buruhna surga, hijrah buruhna surga, kamu mana jadi dulur ka Arab gratis tiap bulan. Doa si mamah dia mempengaruhi ridollah piridol walidain teh. Si mamah ngutuk orang jadi ustad, mamah doakeunnya tapi sing jadi ustad gembeng budak baong doakeun jadi ustad. Mah nanti ngadoakeun Epi jadi presiden, begang saya jadi presiden mah geus we jadi ustad. Ustad mah mau meuli geura baju ge. Abdi tikupluk nepi ka sapatu kabeh merek Jajakaloh. Pamerek kabeh Pak Haji. All endorse, cowok ambassadors. Ya aslina bener kudu deket jeung Allah, cek Allah ibumu. Teh nu dipesankeun ku Nabi mah mau nyaritakeun indung ceurik da yatim atuh Nabi mah. Tapi nu boga indung cari leupeung. Ai ka tempat nu sangat punten kanu ngageugeuh di dieu. Airek init hijrah ke Bali terbebeja ka indung teh. Sok tapakuran geura bab indung. Nabi paling menekankan bab ini. Kamu mau ikut jihad masih punya ibu? Urus saja ibu. Artinya keutamaannya luar biasa karena ibu malaikat tak bersayap yang ada sekitar kita. Desember we jiga nu arenya hari ibu, maruli kuota, nyieun status I love you mom. Aku cinta padamu mah, nya cek mamah teh. Mom you are my everything. Mah kau segalanya ku, pret cek si mamah teh. No. Mah kau segalanya ku, nya segalana ku mama. Nyeseuh ku mama, nyaitan popoean ku mama. Mi HP budak ka mama, mereka arondangan. Nya segalanya mamah mah. Rek kitu wae. Aing ngaku umat Nabi, epi kakolot tuh hormat, rek sukses kumaha? Awas cicing di Bali bisa berkah, bisa mudah rezeki. Eta teh kolot mah teu pernah eureun ngadoakeun di Bandung, di mana-mana. Ya Allah sing hurip, sing hirup budak abdi, Rabbi habli minas solihin. Tadi dibaca doana Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati. Tadi ayat ya Allah, anak abdi sing jadi ahli salat, sing jadi ahli masjid, kacai jadi salwi, kadarat jadi saloga, kacai daek susuci, kadarat daek salat, jeung lalaki mah kudu salatnya di masjid. Ulah udunan kana aduk, kana kesik, kana arloji, kana jam, paheula-heula keur masjid, geus siana pambung-bung naon merana atuh masjid jeung pasaran. Paheula-heula udunan ti abdi beusina, ti abdi papana, ku abdi ngelasna teu kudu mayar. Pas isukan loncing dibawa ke masjid, ceuk DKM. Sanu kamari panggedena udunanan ieu, keranda ieu. Tah kehormatan bilih bade ngararisan kan pambung-bung. Ieu masjid 3 lantai, cik. Saya mah yakin ke subuh bakal pinuh ieu masjid. Teu cekap ku amin datangan, amin unggul mah ngareun eta deui. Setuju tidak? Kenapa jadi stres begini halo? Ka masjid mang the real man go to masjid. Pernah teh muludan ya. Nabi diutus, tuluy Nabi pernah salat wajibna di imah. Cik menta sariwayat dhaif ge bae. Salat sunah di imah duha tahajud wajib maka masjid. Bu, lamun boga salaki salatna di masjid di imah kene pada deket ka masjid bere mu kena Bu. Berarti dia cowok soleha. Kenaon ieu nyan masjid 3 lantai. Coba ukur pinuh ku jumaahan mah berarti Islam festival. Saminggu sakali we. Bali mah katang rada kuat aura spiritualna ya ngaji wae pinuh ki hareudang. Di Bandung mah ya aliran anyar Pak. Aliran salat duha make kunut. Tapi tong jadi fitnah tanya, "Kunaon sia salat duha make kunut?" Nah, salat subuh kaberangan. Eta rada leuheung keneh eta mah. Aya deui anu salat Daud. Kamari salat ayeuna henteu. Aya deui nu kitu. Nya salat Daud ulah aya di Bali mah. Nya, matak abdi mah dirawuh di pangku naon tujuanna? Supaya nyunah ka Nabi ulah muludan tiap tahun tapi efekna melidang ngedua. Matak budak pang dibawa ke masjid. Nu meta Cina murota, nu burger kieu Cina tartil, nu preman Cina beriman. Bandung sudah 1 juta anak muda kembali ke masjid. Allahu Akbar. Dengan dakwah yang sederhana. Budak pang Cina pengajian. Kan pang mah tuh gayana ge unik. Rancung, celana merecet, tato rimbil, culi bolong, rantai ngambai. Nya gawe ngelem.
Cek polisi eta kriminal mutlak lain tabayun verifikasi kunaon eta ngelem teu kabeli oke jelly drink. Beres sanggup padang dialungkeun Pak. Moal mungkin di eundeungeunna mah da teuas. Berarti orang teh kudu memberi solusi, jangan mencari sensasi. Akhirnya kan leuleus hatena, kenging teh ameng ka bumi. Ulin mana teu make kuota curang. Heureuh ngilu ayeuna kenging gitu engko bieu hayang ulin tapi diajak embung. Ka mana heula ka mana we atuh. Bayar ka mana heula? Teu naon lah, Robin mah umah Batman we cenah. Ai imah abi kan 3 lantai kieu. Lantai pertama masjid, lantai kedua madrasah, lantai handap imah. Parkiran di luhur, da sajajar jeung jalan. Nya kan dina tebing imah nalin beunghar na gawir 3 lantai. Kan di Bali gaya tanah lotnya. Pas mobil parkir hareupeun masjid, kumaha komen pertama barudak jalan nih mau ke masjid. Anjing masjid cenah. Caing teh masjid Baitus Syukur lain masjid Al anjing. Naon dibawa ke masjid cenah. Rek dirupiah heuh dikeruk make uyah caing. Lain kitu mang, kan tadi hayang ngilu dibawa riweuh maneh mah ganti baju tah geus bau, kan sama loba baju urut tapi aralus keneh. Ganti baju geus bau. Terus mandi gerajuk tuh aya cihaneut, aya rokok aya kopi sok. Teu naon? Tak naon. Sok monok betang atungeuna wifi ngaberebet masjid abi make wifi Pak. Sampai baretah barudak teh di masjid minimal keur internet ngong adan mah nya teu maturan salat aya wifi. Itu cara proses. Aya dispenser, aya galon, aya mie naon bar sales kitu baretah nungguan bari ngitung bonteng ngong adan mah nya teu maturan karena dalam Islam 1 + 1 bukan 2 tapi 27 na salat mah. Kan salat berjamaah mah ya batur. 4 saf, 5 saf. Jadi pinu sekali kajian bukan tablik akbar 5.000, 6.000 orang. Masjid ngaleutikan. Juara teh. Jadi sederhana Rasul mah rahmatan lil alamin. Tong ditingali latar belakang, komo ningali Bali tadi pas datang. Masya Allah wudu nage 3 kali urang. Di sini kamera nggak kuat lambaikan tangan. Uji nyali dakwah ka Bali mah. Atuh karek datang ti bandara geus edeuk moal. Gani ngareupeun kuteu sare ayeuna. Alah. Quran ge hafal sabaraha juz leungit bieu mah. Keur salat wal asri pabeulit jeung matini. Pecah konsentrasi, gagal fokus, ingat wae ka nu laleumpang. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi husrin illa alladziina aamanu wa 'amilus sholihati falahum ajrun ghairu mamnun. Ai aranjeun mah geus lila di dieu meureun biasa we ningali nu kitu teh. Ustad mah uji nyali atuh. Sampai atahiyat ge ngalamun atuh. Atahiyatulillah shalawatu wa salam. Syada la ilaha illallah syada Muhammad Rasulullah hayalah shalah wa falah. Aing jadi komat coy. Nya. Matak Allahu Akbar. Jaga wudu di Bali mah geus jadikan Bali kota berwudu. Baru keuleukan. Ditingali dosa. Teu ditingali kaciri. Beuntak karasa. Perem kadeuleu akhirna perem beuntak. Katana komen IG Ustaz sing kuat cenah ka Bali mah insyaallah. Nya teu kuat urang itu nu kuat. Tapi insyaallah Ustaz Debi mah semua digoda setan. Komo di Bali mah setan ge ngitu ngagoda urang mah ngagoda si eta lebar tanaga teh digoda ge hidang. Maka faidza quri'al Qur'an fasta'id billahi minasyaitonir rajim. Rek ngaji wae Quran kudu tahun, komo rek ngamakeun hasil ngaji. Betul tidak? Maka saya salut ke Bamu Sunda yang ada di Bali, jagoan, kuatan. Nya asli narek guguru. Kumaha eta bisa kuat kieu di Bali? Kayak ngobrolnya omat bere jurusna. Urang kudu make kolor besi di dieu. Allahu Akbar. Tapi dah tetap Bali nu Allah. Jangan mencerca kegelapan. Karena malam pun tidak pernah mencerca takdirnya menjadi gelap. Betul?
aya alamat naon ieu urang diutus ka Bali nya titah ngaji jiga kieu. Aslina Rasul diutus ke Madinah teh haroream, tapi ada tugas akhirnya Madinah hirup. Saya tadi di Instagram berdoa semoga satu ketika Bali menjadi kota hijrah, amin. Menjadi kota hidayah, amin. Menjadi kota seperti layaknya Madinah Al-Munawwarah. Baheula Madinah jahiliyah, sumpingan ku Nabi, kondusif, jadi kota tujuan wisata rohani. Maka salut, Bali ada kajian, bikinlah kajian rutin. Bali Lautan Kajian BLK. Gayanya entong di masjid wae, di Kute tablik akbar. Wanian urang asal di amplop. Saya kemarin baru Pak. Jadi setiap saya ceramah di dalam, saya kan di Bandung Mac Community. Kemarin Mac Day ada 6.500 motor berkumpul di Secapa Bandung. Ayo, anu ka Bandung mah seorang perempuan Katolik. Wah, tatona pinu ngumudag. Tek naon ngumudag? Urang leuleumpangan jeung nu salib sangka misionaris. Yang asup Islam teh teu kuat Islam bukan urang bisa maot isuk. Motivasina lalaki bisnis lain, pure we yang asup Islam. Stres duit loba pangabutuh eueuh cenah. Edan saeng teh. Sok atuh buru sahadat. Dah hidayah mah kan. Entak saya berdoa Allahumma ya Allah nawir qulubana, cahayai hati setiap kami, binuri hidayatika, dimanapun kami berada dengan cahaya hidayahmu, kama nawartal ardo, sebagai engkau mencahayai bumi ini, binuri samsika, dengan cahaya mataharimu rata, jadi tinggal di dunia numana rata aku panon poema abadan selama-lamanya. Maka kudu jadi jalan hidayah. Aya maksud pasti kunaon orang Sunda area di Bali pasti keur ngatreatment ulah kitu wae. Da Bali teh geuningan eksotik. Subhanallah, surganya Indonesia. Kakopong orang luar mah nanyakeun, Indonesia teh belah manana Bali cenah. Bakat ku Bali terkenal. Beki terkenal deui ku aya orang Sunda di Bali, ku sarolehna orang Sun. Omatnya mi hape. KBG nu Allah lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Lain nu urang. Maka sing deket jeung Allah, Allah dulu, Allah lagi Allah, Allah terus. Lebih baik kehilangan sesuatu karena Allah daripada kehilangan Allah karena sesuatu. Allah ada, masalah tiada. Cuk rek kamarana ge cekolot urang teh. Nu penting mah maneh bener. Karena kekuatan yang paling kuat di dunia bukan gunung, bukan besi, bukan api, bukan angin, bukan manusia, bukan kematian, tapi kebaikan. Maka Nabi masih disebut namanya, padahal teu pernah hadir. Teu pernah panggih, tapi begitu ketika kita bersolawat tersentuh hati yang panggih jeung Nabi. Tah ieu amalanana teh kumuludan jadi kaungkap. Nabi diutus teh keur dituturkeun. Naonna? Prilakuna innama bu'istu li utami mama karimal akhlak. Tah eta puncak akidah mah akhlak. Nya, mentak geus we nu geus mah. Anu bom we ku kahadean. Aya runtah hiji cokot, anu rek mentas bentaskeun. Tanya heula tapina. Ulah abang geus ngaji jeung Ustaz Epi pas tabi ku khairat jong ngejos we kaluar ti Al Makmur teh aya turis teu ditanya heula jawab puntaskeun we jabang geus kolot dipangku puntaskeun lain nganuhunkeun nah teu bilang thank you sia teh aing karek beres meuntas tanya heula rek mentas mah mun edek pangmentaskeun jadi amal soleh urang mah rusuh bangsa urang mah tergesa-gesa. Nu make Harley, nanya nu make Harley teh kana mobil urang. Boga Harley teh, oh belum sombong. Emang nu boga Harley maneh hungkul goreng sangka we. Kana mobil kadua kitu. Boga Harley teh. Cileupeungnya ceuk urang teh. Kana mobil katilu kitu. Jebret di hareup nabrak tangkal. Kabeh nu tilu mobil seri. Mantang tong lagi sanes lagi. Bade naroskeun di mana remna cenah. Berarti Harley menanginya mah rek nanyakeun rem kan kecepatan tinggi nah sia teh goreng sangka wae nyebut sombong aya deui geng motor di Bandung mah saya kan urut geng motor tong ditinggali leutikna cabakan mah gedean sarut geng motor nyusul R-Eking nyusul Ninja 2,5 atuh sakitnya tuh di sini wah aing diudag deui wah aya di pom bensin motorna keur distandarkeun keluar sia tong ngebut daerah aing ieu sanes ngebut daripada enak motor berarti yang ngising
Karena Nabi Muhammad SAW memesankan kepada kita al-ajalatu minas syaitan. Ngaku umat Rasul matong tergesa-gesa dalam menyimpulkan bising itu nu bener. Tanya heula tabayyun patabayyanu, verifikasi. Kemarin di Sumedang aya bus asup ka Cadas Pangeran. TV1 ngalaporkeun ada satu korban bis masuk ke jurang. Korbanna ngan duaan karena terpeleset licinnya jalan dan arus mudik, arus balik. RCTI melaporkan korbannya satu bis, cek TV1 duaan, cek RCTI habis. Ini mana anu bener, tong lir datangan, ke Sumedang tuh. Ternyata dua-duanya bener, sabesna ngaduaan kena jeung supir. Ya. Jadi kumuludan ieu entong alergi ku perbeda. Karena perpecahan itu bukan dari perbedaan yang saya pelajari. Perbedaan mah jelema nu sarua, sok dahar sarua, geus parasmanan, geus ngaji parasmanan. Ngisingna bareng teu? Tukang teh sarua ngisingna mah. Nya. Lahirna sarua, jadona teh sarua. Kenapa alergi dengan perbedaan? Wah, nu sarua justru beda itu indah. Maka saya simpulkan, perbedaan itu bukan penyebab perpecahan. Penyebab perpecahan mah bukan perbedaan pendapat, tapi perbedaan pendapatan. Saya tak ceban orang goceng itu ngelan atuh. Nya. Sok satu bersatu bersaudara. Lamun bali hayang hirup jeung hurip dina kahadean, perkuat silaturahmi, perkuat persatuan. Dulur, sadapur, sasumur, sakasur, salembur, sagubernur, dulur. Salam satu jalur. Ya, ame di akhirat menang pangampuran nu maha gopur. Karena sagedeung deui di kubur. Dokter Os maut, Olga Saputra wafat, Jupe paeh, Uje maut, Susi si milikiti mati, ayo urang iraha. Sabaraha deui giga kuota usia teh sabaraha deui tah? Sesa teh tong motah wae. Ngan ceuk Nabi innamal amalu bil khawatim. Amal mah kumaha unjung, kumaha tuntung. Tukang roti maut katabrak kereta api. Roti kadet, roti pisang, roti suuk, roti kacang, roti. Dagang roti ngalewat karya kereta api jebret katubruk lakinu mautakum la ilaha illallah. Kewajiban urang mun aya ngalas sakarat talkinkeun la ilaha illallah. Kumaha ngomongna kantun roti kacang. Da ngapoe atuh wiridna roti suuk, roti kacang, roti. Awas di Bali ngapoe ningali orat, ngapoe ningali nu maksiat. Teu nanaon ngananaonan ngong adan ka masjid. Sugan we maot keur sujud, maot keur ruku, maot keur ngaji, ngeunah. Ya maot keur kikituan. Aduh. Tera ku Allah mah la ta'udzu sinatu wala naum long. Nu jadi maksiat tina maksiat teh lain maksiatna saha nu dimaksiatanana. Nganggap Allah lolong atuh urang mun keur urang maksiat teh. Ayo urang keur maksiat Allah apaleun teh? Nah, sieun kana ku RT ku RW ku Binmas. Teu ku Allah mah teu sieun. Tah eta nu jadi kenyat, jadi kendali, jadi ngerem teh GPRS gaspol rem saeutik rek kitu wae. Kan pertanyaanna kitu. Rencanakan kehidupan rek kitu wae, rencanakan kehidupan kitu, kuatkan iman takwa uhwah wae walau alam ea pae sasagedeung deui. Tak jaga wudu di Bali mah. Aslina jadi lebar rek cunihin teh geus wudu. Urusan itu Noel mah nya bonus eta mah lah. Nu lama urang cunihin nya. Berat, tapi kenapa kita diutus berkumpul di daerah yang kearifan lokalnya luar biasa, senyum aja. Maka kata Nabi, afsus salam, sebarkan salam. Jeung sasage, assalamualaikum brother. Urang urang di Arab, teu bisa bahasa Arab ge, pede we. Syekh, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Min aina anta? Min Indonesia. Ila aina? Ihdinas siratal mustaqim. Akrab we. Aya masalah. Oh, malah merek korma, merek parfum juga bieu. Dulur kabeh. Syekh, kul huwallahu ahad. Allahu samad. Oh, berarti dulur. Senyum. Perlihatkan Islam yang arif, Islam yang ahlakul karimah, Islam yang sopan. Assalamualaikum. Yang pentaskeun. Perlu itu bagaimana Bali terkenalnya teh syariahnya. Setuju? Absus salam wa atimu ta'am tong pedit. Sok kali-kali bagi dahareun, amen nu didaharku.
maranehna teh tina keikhlasan urang jadi hidayah. Maka sama ka budak pang bere dahar anu da raek salat ceuk pemerintahan Bandung mah tong dibere lah kena kitu deui lain mau apa tuker mun urangna ikhlas mah jadi jalan hidayah komo ka orang masjid mah mere dahareun jadi takbir jadi ruku jadi sujud. Paham ya? Jadi apa yang kita tanam itu yang akan kita tuai. Yang eueuh miskin gara-gara sedekah setiap detik berkah. Aslina unfik alaik saya terima kasih sudah diterima dikasih kumis dikurut kadon beak silet kumisna breng deui kadon beuki nganelan lain syakartum la aji tong pedit absus salam wa atimu ta'am wasilul arham silaturahmi we ka mana ge wasallu tanu pangberatna bilaili wan nasu niyam nangtung peting ngarengkenek hudang baturkeun nyegrek kerek ti brasare nyenyak tidur kita bangun untuk tahajud lamun hayang sakelas jeung Rasul ke Rasul mah tahajud teh wajib aya urang ngaku umat Rasul tahajud mung salat tara zakat asa dibangsat hayang ka surga naon boga orang jero boga kawauhan diusir saku nabina ge meunang ngaku umat Rasul tapi Rasulna ngaku teh urang umatna. Catatannya adalah hati-hati. Dunia bukan tempat tinggal, tapi dunia tempat meninggal. Kullu nafsin da'iqatul maut. Kehidupan yang sungguhnya adalah setelah kematian. Hari ini kita di atas tanah, besok tanah di atas kita. Hari ini kita di punggung bumi, besok dipindahkan secara paksa ke perut bumi. Hari ini makan dari apa yang tumbuh di punggung bumi, besok menjadi makanan makhluk bumi. Mau tidak mau. Setiap orang bisa beli jam tapi tidak bisa beli waktu. Hijrah ke Bali bisa investasi, nyimpen duit materi di bank yang kita kehendaki. Ketika sakit butuh operasi, beli darah untuk transfusi ke PMI, tapi bisa nggak beli nyawa? Bagaimanakah bila saatnya waktu terhenti tak kau sadari? Maka di mana bumi dipijak, di sana lagi dijunjung. Bumi akan menjadi saksi atas perbuatan kita. Maka bersilaturahmilah. Da panggih keur tawafnya jeung orang Majalaya hareupeun Ka'bah eta asa dulu repet ku hinis atuh. Kang di mana? Majalaya, panggih sama maktab. Urang di Bali, panggih jeung orang Sunda. Duh, hawana teh yang raktir bakso 1000 ewa. Bakat ku atoh. Aslina kabayang teu mun ke panggih di surga. Si ustad baheula ngaji. Haina bener tan baheulanya mun teu ngariung silih ingetan pentingna agama, pentingna Allah, pentingna wawuh jeung Rasul. Moal aya tempat seindah ieu ngaranna surga bari eueuh ibadah engke mah. Tadi dia pentingna silaturahmi teh. Silman koto aka, sambungkan yang terputus denganmu. Dan ini anjuran Nabi. La yadkhulul jannata, tidak akan menggapai kebahagiaan mendapat surga yang didambakan qati'un, kalau engkau memutuskan naon? Yakni ikuti ar-rahim. Ieu tugas Bamus Sunda jeung AMS ieu, pembinana RK cenanya. Engke ditah di RK ka dieu. Rek dibawa ka mana? Ieu gerakan. Ieu gerakan dakwah. Lain dahar di sawah dakwah teh. Ajak manusia ke masjid sebelum di ke masjid. Ajak manusia ke masjid sebelum di ke masjid kan. Numbung nutup aurat keke dibungkus ku boeh. Numbung ke masjid asa ngaku Islam di ke masjidkeun. Karunyangeun DKM ge. Pada DKM punten ngiringan netepan jenazah, DKM apa sih mah tara salat. Nya ulah sok bae ulah teu saanting sakali seumur hirup. Langsung kita jadi imam bari ngagoler. Waduh. Tapi imam salat jenazah mah nya jenazah itu sendiri mantap teu make ruku jeung sujud. Da imam lagi teu ruku jeung sujud. Itu hikmahnya. Maka fa'ina tadhabun mereka marana ya. Untung aya acara PHBI ya. Jadi hirup teh keur maot. Hirup teh keur maot keur hirup. Orang ngadongeng. Cing bener ngajawab teh ya. Hirup teh keur maot keur hirup. Oh, dua pendapat ya. Keur hirup keur maot. Urang beresan dua nana. Mun hirup keur maot domba ge dahar jukut keur maot. Hayam dahar huut keur maot. Maotna ukur bilatungan. Pertanggungjawaban. Tapi mau urang dahar domba jeung hayam kudu make doa, berarti hirup teh keur hirup, sok sanajan melampaui maut. Maka bikin hidup lebih hidup. Karena hidup bukan hanya untuk hidup, tapi hidup untuk yang maha hidup. Kalaupun harus mati itu jalan hidup. Maka yang mati itu hidup. Contoh jamur kuping hirupna tinu naon? Tinu hirup tinu pae.
Kan ibu-ibu besok ngambek. Ini paeh wae. Kan paling membingungkan Hawa mah. Ya ibu-ibu, aya pasal KDRT, kekerasan dalam rumah tangga. Bung dikerasan, tapi mun teu keras ngambeknya. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Nah mengingkari kematian pada itu teh awal kehidupan asana eueuh diayakeun dieuweuhkeun diayakeun. Hitungtungna aya di kehidupan yang lain. Ada satu ayat, jangan kau menyangka orang yang mati di jalan Allah itu wafat. Mereka hidup lebih mulia. Ka hirup teh keur hirup. Lain keur maot. Tamun hayam dahar huut domba dahar jukut eta keur maot. Da ukur bilatungan, lamun urang mah dahar hayam dahar domba keur hirup, aya balitungan, paham ya? Misqala darratin dihitung. Maka perlu kajian seperti ini teh. Keur naon? Keur bekal hirup saenggeus maot. Nu nyaangan kubur teh bacaan Quran, anu ngalegakeun kubur teh silaturahmi. Dua we heula. Kaseke panjang, jalan ka Pacet. Mari panjang-panjang, sieun kaburu macet. Sampai main ditutup, ada pernyataan, ada pertanyaan. Silakan Pak MC, bila anu bade naros tiluan lah. Mengpeung panggih obat rindu. Di luar tema atau di dalam tema boleh. Iya ya desip ya, berdak hijrah di iya. Sok. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Di mana Kang? Di asli Pangandaran. Asli Pangandaran. Tinggal di Sukawati. Sudah berapa lama di sini? Alhamdulillah jalan 3 tahunan. Sudah menikah? Belum. Nah. Rek itu wae. Buruh di sunatan. Sok atuh rek nanya naon? Di Pangandaran enggak dia ngojay? Sok, mau nanya apa namanya? Kata Ustaz kan tadi di sini termasuknya banyak maksiat-maksiat itu. Ukuran saya ya. Nah, Ngerasa nggak? menurut saya saya baru belajar hijrah. Jadi kiat-kiat cara menjaga pandangan itu bagaimana? Sama satu lagi, doakan untuk para jomblo supaya cepat menikah. Siap. Amin. Kumaha cicing di nu suasana kieu urang geus hijrah ya, biar hijrahnya istiqomah begitu ya. Ingat mati, jaga wudu, tundukkan pandangan. Da bingung atuh di Bali mah, perang sare di lantai 5, tunduk anger di handap aya. Bukan itu yang pandangan hati. Make agama. Sakali mah teu naon, muka 2 kali maksiat, maka sakali dilakeun. Seseleket wae. Allahumma inni a'udzubika min nafsil tasba. Rasul berlindung dari nafsu yang tidak pernah kenyang. Buka lingkungan, gabung jeung Bamus. Sering adain pengajian. Jam terbangnya dipadatkan untuk baca Quran. Kalau tidak bisa semua sebagian. Life is a process. Process for progress, don't protest. Oh, nu ujug-ujug langsung jadi malaikat semua. Proses mah. Cuman konsepnya tahu nggak? Ini ada pelajaran. Kita pakai ali emas, cincin. Keur omeh lagrakan WC. Emas lain. Sekali deui. Kita pakai cincin emas, lagi cebok ke bawah air, lagrakan WC bersatu dengan kotoran kita, emas lain. Rek sakumaha bali keadaana bermental emas. Beriman itu tidak terikat ruang dan waktu. Di mana bumi dipijak, di sana langit dijunjung. Cuman ikhtiar untuk istiqomahnya bergabung. Bergabung di paguyuban. Anu saprekuensi. Aku pengen sih ngaji kayak gini. Makanya saya diundang ke sini berarti satu frekuensi. Nya, ente dugem ka dia teh kadon di masjid. Nya. Kok Allah diamina, dipisahna. Ya, sagunduk-sagunduk. Maka kalau memutarkan ikan di satu ember, aya jair, aya gurame, aya lukmas, putarkeun sing tarik, jair jeung jair, gurame jeung jair, emas jeung emas. Putaran bumi ini menuju akhir. Ya, kumaha milih lingkungan, maka kullu mauladu yuladu alal fitrah. Setiap bayi yang lahir itu fitrah. Fa abawahu, kecuali lingkungannya. Nah, ini bersyukur di Bali ada peduli kajian. Saya berharap kalau di Bandung sudah
pengajian biasa saja 6.000, 5.000 Pak. Sudah tidak ada masjid yang sanggup menampung karena seminggu itu 3 kali kajian. Ustaz Hanan, Ustaz Rahman, saya. Kemarin hujan-hujan gitu bergeming baru teh. Nah, siapa yang mau jadi pelopor? Jangan jadi pelopor di Bali. Kali-kali buka di lapangan terbuka. Sok sing wani minimal dipelopori oleh Bamus Sunda. Ini kebaikan pastabikul khairat. Nah, kan ayatnya kebaikan yang tidak terorganisir itu akan dikalahkan sama kejahatan yang terorganisir, tapi dengan cara yang cantik, tidak menghakimi, mengilhami. Ya, diduetkeun atau bawa misalnya nanti grup nasid seperti ada teman saya Ray Nainbol kan sudah hijrah, Yuki Pasben berbagilah talk show diskusi bari akustik di harapan kute. Itu bakal banyak nuka bandring. Itu pola sebetulnya mah. Jadi gimana tip and trick buat istiqomah? Nya orang nawe sing yakin ada hidup setelah mati, ada akhirat setelah dunia. Stay on the track, keep istiqomah. Ya, setuju tidak? Sip, doakeun nu kadua sing geura menang jodoh. Tapi biasanya mun ngajina karena Allah sok menang oleh. Contoh, saya ngaji karena Allah, insya Allah. Saya minta cai itu, saya minta konsumsi itu sudah disediakan ku Allah. Mun karena Allah mah menang oleh, jika keur macul manggih belut, cokotong. Akhirnya pesimis Anda dengan jodoh. Saya tanya, Anda kesininya karena Allah? Karena Allah, insya Allah bakal menang oleh. Keur ngaji manggih opieun, opitong. Oke. Keur ngaji manggih jodoh, cokotong. Tanya heula bogoheun teh main cokot wae. Karena suka cokot teh beuki pisan. Kumaha mun pamajikan batur? Tenang, tenang. Bangsa kita hancur karena kerusuhan. Tong rusuh teh. Ngadoa we ngadoa. Nih, hanya doa yang berubah takdir. Ya Allah, hadirkan untukku jodoh dari sisi pilihanmu. Nih, saya ngomong gitu gitu. Hei Allah, bisa teh mere langsung? Awas jemput tuh bisa, berarti yang Allah lumpuh. Allah bisa nggak ngasih langsung? Jawab dari nyumaan, ngobrol atau dari angkot. Allah bisa tuh mere langsung? Cuman Anda pantas nggak diberi langsung? Tak eta masalahnya, maka pantaskan diri, seseh banget, jaga wudhu. Right? Sip, oke, next Pak MC. Oke, tok, nu mana lah kumaha Pak MC? Tuh nu kotak-kotak, tuh nu deket lampu. Sok, baik lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama Rizky di Cilili. Cilili nggak dia nih. Bajin. Nya apa? Dia ngomong ke cepel. Sok ki rek naon ki dari Rizky mah ya di Bali atuh nya. Sekawin can. Tuna naon ulama di luar angkasa. Sok, yang penting dari dalam perasaan. Rek naon ki? Pak Ustadz, kalau mahar ditambah surat itu ada hukumnya nggak? Mahar? Surat naon ya? Quran. Soalnya surat tanah. Terus mahar naon? Mahar nikah? Kawin, mas kawin. Mas kawin. Nah mahar teh lain keur nikah hungkul. Cing jelas aing ngomong. Kan liu dihirohu kudu idhar. Bagaimana mahar nikah ditambah surat? Ya teu naon, tapi teu naonan. Berarti itu bonusnya. Dari urang mah istilah unggul atuh. Saya nikah kepada si Anu dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar kompan. Geura teu nyambungnya. Oh dibayar kompan atuh ya teh. Seperangkat alat sholat mah jeung masjidna. Orang seperangkat alat sholat teh sajadah we jeung mukena, jeung masjidna, jeung tempat wuduna. Saya banyak teman hafid justru maharnya teh ku bacaan Quran. Malah teu make duit, teu buka duit, bukanna bacaan Quran, berkah. Boleh, sabaraha juz rek dibikeunna. Nya surat naon? Nya asa perempuanna ridho komo dipentang. Kemarin saya lucu tuh di Tasik. Ustaz, ada niat ta'adud enggak? Maksudnya ibu boga anak cenah parawan kene geulis. Baelah maharna ku Ar-Rahman we. Saya nolak. Karena teu apa Ar-Rahman. Ayo kudu jujurnya, ulah mah ngapakeun Ar-Rahman keur eta. Mbak, karena Allah. Oleh karena atau karena oleh-oleh? Barang siapa Allah tujuannya. Kalau diminta ya ladangan. Tapi jangan berbuat satu namanya hijrah. Innamal amalu binniyat. Amal tergantung niat.
Fa in kanat hijratuhu ila dunya yusibuha, lamun hijrahna ka Bali ti Bandung karena dunia bakal menang dunia, tapi itu menang Allah. Awi imra'atin atau karena perempuan yang dinikahinya. Ieu maca Quran teh keur mahar karena Allah. Dari penta Ustaz ladangan, tamu tong disanguan. Ya, gitu jadi boleh. Ya, oke. Next satu lagi. Sok kumaha MC we lah. Kurang ya janggotan. Sok asa teu di Bali ieu mah. Kumaha? Sok opatan lah. Paehan we urang. Sok mang buru keburu imsak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abi Dinar asal di Tasik. Asli namun film Leonardo mah Titanic ieu mah ti Tasik. Sok kumaha mah? Aya deui orang Tasik. Ngali dari jauh. Di luar rumah. Sok bae. Kan cenah lamun budak rada bamor wae di detik dengan gede bamor wae kudu sudah bisi wae cenah can dia nikahan. Oh ya. Nah, pertanyaan Abi, pernah aing ngadamu lamun akekah kerja umbe dengan teh ibu sapi, apakah benar seperti itu atau kumaha gitu? Ai akekah mah ku domba. Zaman Nabi akekah ku sapi. Nabi lain teu boga duit, parentahna ku domba. Nah, nembak akekah rada dilegaan. Hadis akekah mah nu sahih. Kullu gulamin rahinatun murtahinun, dua redaksina teh. Bi aqiqatihi yauma sab'ihi wa yukhlaqu yasamma. Kalau anak lahir tergadai tebus ku akekah di hari ke-7. Aing ngaran ngagade mah ya tanggal tebus atuh. Aing geus lewat hari 7 mah rek mencit domba nya pek we ngan ulah hayang disebut akekah, mencit biasa we. Seperti kurban menang teu sameme salat Id mencitna. Cok sahar domba-domba aing curak carek. Menang ngan ulah hayang disebut kurban. Tah eta ibadah teh terikat ruang dan waktu. Rek mencit mah mencit we. Ulah udunan teu nyareknya sia teh. Aing mah dombana 100. Kan stres duit loba pangabutuh eueuh. Nya. Tah ayeuna bab akekah. Akekah mah batasannya 7 hari. Nges 7 hari karek aya rezeki. Ka 14 hari pencit we ngan lain akekah, sedekah biasa we. Tong sok teu seleket. Aya deui di Bandung mah rek kurban pabeulit jeung akekah. Sad nitip cenah. Geula nitip naon kurban atuh sad. Sad tapi aya masalah. Si mamah teh nu ngalahirkeun urang. Bejana cek nini urang si mamah teh can diakekahan. Ayeuna si mamahna di mana geus maot. Nu maot diakekahan. Akekah mah keur nu hirup jeung keur budak lain keur kolot. Ieu aya loba budak ngakekahan kolot tibaralik deui wae. Punten ini hukum. Akekah mah keur budak orok kewajiban kolot sunah muakkad hari ke-7 lamun eueuh domana nya cukuran-cukuran sapaket atuh. Imah domba can aya budak teh gondrong we. Mun eta budak can dicukuran can aya domba nu marengan alah. Tapi ka budakna jiga domba alah. Terus timbang buukna bikeun sedekahkeun. Jadi mun terus bere ngaran nu alus tah eta etika dina akikah secara sunnah tah. Eueuh kaitan jeung baong jeung henteu. Ieu mah sunnah. Ai akikah keur budak keur kolot. Salah deui wae. Contoh, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Al-Mulk ayat 2. Diciptakan kehidupan dan kematian teh ujian bagi yang hidup. Kehidupan kelahiran hari akikah keur kolot keur budak. Keur kolot pahalana mah budak mah nya kitu we melong. Mun urang konversi, mun urang aya nu maot lembur tetangga di mandian, dikafani, disolatkan, dikuburkan. Keur nu maot keur nu hirup pahalana. Nu maot mah teu di mandian ge moal protes. Ngan nu bau nu hirup, sing bener mikir teh. Nah, jadi eueuh kaitan akikah jeung teu akikah karena karakter budak jadi baong. Lain eta ieu mah perintah sunnah bab maulid. Nabi diutus nyontoana kitu. Keur nyolehkeun kolotna supaya budak bertauhid. Gitu. Paham ya? Tiran na koneng gede, pikiran na geus gede. Sok hiji deui. Tablah dia atuh berimang ye si Asmaul Husna ya.
Halus kaosna euy. Berat sebelah tuh di kaler wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Mau warahmatullahi. bertanya Ustaz, Siap. Dari mana, Mas? dari Kerawang. Kerawang. Oke. Luar biasa. Udah berapa lama di sini? Insya Allah udah 17 17 tahun. tahun. Udah berkeluarga. Kelihatan wajahnya laku. Siap, Mas. Mau bertanya apa, Mas? Di luar tema Ustaz, Nggak apa-apa. suatu ketika saya ngobrol dengan teman-teman, ada teman yang satu mungkin dia lebih tahu daripada kami atau saya. Dia bertanya dan mengabarkan ke saya bahwa ada imam selain saya tahunya imam itu cuma ada 4, tapi itu kan Madhab. mazhab itu kan cuma ada 4. Ya. Terus dia bilang ada imam yang ke-12, kata dia. Saya kan nggak ngerti kan. Ada imam ke-12 nanti dia yang akan menyambung semuanya itu. Imam itu akan berujung pada imam 12 itu. Yang saya tanyakan siapa imam 12 itu dan risalah apa yang dia akan bawakan kepada dunia ini. Cuma gitu aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teuing atuh Mas, teu nyaho Mas. Ngadengin ke kakara kayuna. Dari mana informasi itu? Oh, yang nggak jangan memang si temannya, jangan. Di mana eta imam 12? Katanya muncul deh imam 13 Mas. Muncul deh imam 14. Mentak saya ngajawabna simpel teu nyaho. Da madhab mah ngan opat. Aya nu maksudna imam madhab imam naon ya? Mun imam salat leuwih loba. Aya imam bonyonya dan lain sebagainya. Yang Anda maksud itu imam naon ya? Itu seperti ya Imam Mahdi mungkin itu. Saya baru dengar imam 12 itu. Imam ke-12 tadi yang akan saya bertanya-tanya ke siapa sih akan tanya, makanya saya sempatkan ini Ustaz ini yang akan saya tanya nih. Biar saya paham. Ya, saya jawab Mas. Dalam masalah hukum, bertanya itu ke pelakunya, jangan ke yang nggak melakukan. Al-musbit yatlubu dalil. Bertanya sesuatu itu kepada si pelakunya. Dan nanya ke lain pelaku nama, percuma. Soalnya istilahnya saya tanya itu dia malah kremes Dengekeun. Si Mas eta wae nu mau beritana ku Mas kelemes. Saya mah daripada ku Mas kelemes mending kulimis. Mas urusan teu wawuh Rek 12, rek 13 dahar mah mayar. Sudah Mas, kalau Mas ragu ngalirkeun tinggalkeun. Nabi mah simpel, dak mayuribuka illa ma la yuribika. Datangi yang lebih pasti, tinggalkan yang menurut. Geus ribuh Islam di Indonesia teh. Aya imam itu, imam ieu, aliran itu, aliran ieu. Saya muncul viral di langsung merake kupluk kabeh di Bandung. Aya aliran anyar kuplukinya. Madhab FPI-nya. Alah. Setengeunaheun deui we Rasulullah. Supaya madhab mah hiji dan opat ge ngindukna kan dia. Saya baca kitab Maliki, Hambali, Hanafi, Syafi'i, semua kembali. Kalau ada ucapan Rasul yang lebih benar, buang daripada apa yang sudah aku ucapkan, walaupun seperti benar. Karena mereka pun merujuknya ke ini, ke Rasulullah, Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, eta jadi entong riweuh ku madhab. Nabi kan bab salat. Kaifa nusolli ya Rasulullah? Cek Rasulullah, sallu kama ra'aitumuni usolli. Lihatlah aku bagaimana kamu melihat aku sholat. Sederhana. Pelajari kaifiat sholat Nabi. Jadi para saya di Bandung, nu hiji utek-utekan, nu hiji ngusap beungeut, nu utek-utekan nyerang kan ngusap beungeut. Mah bid'ah eta, ngesolat ngusap beungeut. Dan bid'ah biha lieur ningali curug sia utek-utekan. Tanya teh Mas, obak mah kitu. Lieur, geus nya Mas nya. Geus 12 ke biji deui. Aya deui pertanyaan Mas leuwih ekstrim. Ustaz, kunaon cenah Nabi Muhammad diturunkeun di Mekah? Si urang teh mun diturunkeun di Cikadut. Mane nanyakeun deui engke. Geus takdir Allah we nya. Saya mah ngajawab simpel-simpel we. Ustaz, kunaon cenah soang sorana betarik?
Ulah dijawab beheungna panjang, da jarapah ge beheungna panjang. Orai beheung sawak-awaknya. Tapi bangkong nu beheungna sorana ge tarik. Nya geus takdir Allah. Tah, ngan saumur jadi ustaz, kakarek ngadenge imam 12. Salat naon imamna 12? Tiga mengbal. Geus gede Mas eta mah Mas. Mun bisa jelemana panggihkeun. Terus ruqyah. Harewaskeun kana ceulina la ilaha illallah. Mete ngalilieur. Leuwih ti 12 imam mah. Nya, lieur seputing ngaji hahaha salat subuh kaberangan. Sok ngadoa meh bali juara saya sekali semuanya sekali. Allahumma ya Allah nawwir qulubana cahayai hati setiap kami binuri dengan cahaya hidayatika petunjukmu kama sebagaimana nawartal ardo engkau cahayai bumi ini binuri dengan cahaya samsika mataharimu abadan selama-lamanya. Ya Allah, jadikan siapapun yang hadir di sini engkau lunasi hutang-hutangnya, engkau pertemukan jodoh-jodohnya, engkau hajikan dan umrohkan, engkau berikan rumah yang sakinah mawadah warahmah. Ya Allah, jadikan kota Bali yang sedang kami tinggali di sini menjadi kota hidayah, menjadi kota berhijrah, menjadi kota yang penuh rahmat dan barokah. Ya Allah, jadikan kami yang hadir malam ini menjadi bagian dari keagungan agamamu. Indahkan wajah kami, jadikan siapapun yang melihat kami jadi ingat kepadamu ya Allah. Ya Allah, makmurkan Masjid Al-Makmur ini dengan para pemakmur yang ikhlas, dengan para pemakmur yang soleh. Jadikan kami di sini satu, bersatu, bersaudara. Ya Allah, kuatkan silaturahmi kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana taqabbal du'a innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fi barakatil ummul Qur'an al-Fatihah. Boleh saya menutupnya dengan pantun, boleh? Ke situ meuli kopea sakitu we ah. Hiji deui. Tomat peuteuy, tomat euy. Hiji deui. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi ngahajat ceramahna teu dipanjang-panjang, ame dionang deui. Ka Bali. Hiji deui, ustaz itu lila. Kasih ke pondok, kasih ke panjang, Pak amplopna di situ, rek pondok, rek panjang, amplopna mah sakitu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kulli wa kafa billahi syahida. Alhamdulillahilladzi yatarahamu ibaduhul mu'minun wa bitaufiqihi wa hidayatihi yartaji'ud dhalimun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Faqala Allah ta'ala fi kitabil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa ma arsalnaka mir rasulin illa liyuta'a biidnillah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Al-ayah. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam innama bu'itstu liutamima ma